Allahumma akrimni min kabil fawzil adimi wa ahrijni min dulumatil wahmi warzuqni fahman nabiyina wa wa ilhamal malaikatil muqarrabina rabbi zidni ilman nafi'an warzuqni fahma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tasofa bil kamalat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi uyyida bil mu'jizat wa ala alihi washabbihi alladzina fa'alul hasanat wajtana bul mukarat amma ba'du. Faqala syekh al-alim al-allamah al-habru al-bahru al-fahamah Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin bin Ali bin Ahmad Asy-Syafi'i al-Kusyini al-Malibari rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'atik wa kafir aufi bil wa'di syukuran wahfad lisanaka summa farjakata gnamu. Watik sareng kudu ngamerdekakeun anjeun. Wakapir sareng kudu ngaparatan anjeun. Aupi sareng kudu nyumponan anjeun bilwadi kana janji. Uskuron sareng kudu syukuran temenan anjeun. Wahfad sareng kudu ngaraksa anjeun lisanaka kana lisan anjeun. Suma parjaka tuluy kana parji anjeun. Tagnamu mangka untung anjeun. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat sehingga urang sadaya tiasa kempel di ieu mahpalah anu mulya sejak ngalaksanakeun perintahan Allah sinareng rasulna milari kana mardotillah karidoan ti Allah Subhanahu wa taala hoyong bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat sejak ngahirup-hirup kana agama Islam syukuran kana tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan milari kana ilmu pengetahuan mugia samulina urang ti ieu mahpalah kenging ilmu anu manfaat amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah kana bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khatimah di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala.
dina ieu bait ajengan musonib nguningakeun genep rupi cabang iman. Pertama, wa'tik, kedah ngamerdekakeun abid amat hamba sahay sahaya jalmi nu diperjual naon keun. Wakapir, kaduana kiparat, kaparat, ngaparatan kana dosa, nutupan kana naon, dosa leres, ngabersihan, ngabersihkan kana dosa makna asal nama. Alfi, katiluna nyumponan kana janji upi nyumponan kana janji upami urang tos terlanjur naon janji upi bil wa'di nyumponan kana janji. Lajeng ka opatna uskuron kedah syukur kedah tumarima ka Allah, syukur berterima kasih tumarima ka papada makhlukna Allah. Lajeng kalimana wahfaz lisanaka, ngaraksa kana lidah anjeun leres. Diraksa oge mungkin salah tiso ledat tipe leset atau komo teu diraksa teu dijaga leres. Suma farjaka, lajeng ngaraksa kana gagaduhan bobogaan leres upami urang biasa nyumponan karena genep hal ieu tagnamu maka untung anjeun. Pertama, wa'tik, kudu ngamerdekakeun anjeun sarengkeun sareng anu tos diuraikeun ti payun. Berarti ieu teh cabang iman nu kasabarahana katilupuluhna. Ari cabang iman anu katilupuluhna wa'tik sareng kudu ngamerdekakeun anjeun ka hamba sahaya ka abid naon ama leres. Ngamerdekakeun hamba sahaya jalma nu diperjualbelikeun abid atanapi amat eta ngarupakeun cabang tina naon iman leres. Tawis tanda jalma anu dina manahna aya naon iman. Kitu ciri jalma naon mukmin teteh. Bagian amal ibadah anu jadi tina naon iman. Jadi agama Islam sama sekali henteu nganjurkeun perhamba sahayaan, teu ngadamel hamba sahaya. Leres. Justru sawaleuna Islam menghapus penghamba sahayaan. Nya upan geuningan dina Islam aya aturanana, heueuh diatur ngatur perkara nu geus aya da dihenteu-henteu oge aya penghamba sahayaan teh hamba sahaya teh aya dieuweuh-eueuh oge tetep kumaha aya maka diatur ku Islam. Dan di kuku maha oge anger tete jelema abid amat teh saha
jelema. Aranjeuna ngagaduhan hak sebagai jelema. Leres. Sumuhun. Urang wajib nganggap ka aranjeuna ka marantena bahwa marantena teh aranjeuna teh jelema. Leres. Tong dianggap sato, tong disaruakeun jeung sapi nya. Tong disarupakeun jeung muning. Ulah disaruakeun jeung kuda. Leres. Eta teh jelema. Kitu numawi diatur ku Islam. Leres. Sumuhun. Sangkan ulah ditindak dianggap disaruahkeun jeung naon? Sato hewan. Sangkan dununganna teu semena-mena, teu asal, teu kawas ka sato. Teu diperlakukan sebagai naon? Sato. Supados diperlakukan sebagai naon? Jelema. Tah Islam teh ngatur kitu. Ngatur kana hal-hal nu geus aya. Nya. Sangkan teu diperlakukan semena-mena, sangkan diperlakukan sebagai manusia. Nu mawi aya aturanna teh. Lain hartina Islam nganjurkeun kana penghamba sahayaan. Justru sawalerna Islam menghapus kana penghamba sahayaan, bahkan ngamerdekakeun abid amat. Eta ngarupakeun amal ibadah anu luar biasa. Kalebet kana salah sawios cabang iman nyata, cabang iman anu nomor kasabaraha katilupuluh ngamerdekakeun abid atanapi saha amat. Eta jadi tina manah anu kumaha iman, kusabab manah na kumaha iman. Leres. Kusabab diri na kumaha iman, kusabab ruh na kumaha iman, kusabab kenging hidayah iman di Allah subhanahu wa ta'ala. Leres. Ngamerdekakeun hamba sahaya teh kusabab iman ka Allah, iman kana poe pembalasan poe kiamah nya. Mohon jenten nu saleresna mah Islam teh tak menghapus nganjurkeun kana penghapusan penghamba sahayaan nya. Nu saleresna mah Islam teh menghapus kana penghamba sahayaan, nganjurkeun kana penghapusan penghamba sahayaan. Nu mawi seueur aturan-aturan dina Islam anu disaratkeun, anu dikedahkeun kana ngahapus penghamba sahayaan. Leres. Urang ngalangar sumpah, kedah ditebusku. Itku rokobah, ngamerdekakeun abid amat. Leres. Zihar, nyarupakeun pamajikan ka indung nyalir, ka indung sorangan. Nya. Tiasa etak dikiparatan kunaon. Itku rokobah, ngamerdekakeun saha abid. Leres. Lajeng naon deui hubungan suami istri dina siang sasi Ramadan, ngabatalkeun kana saum Ramadan ku hubungan suami istri upami cumpon syarat anu 11. Eta dosa, wajib tobat, wajib dikodoan, wajib ngeker.
ti antawi syarat tobatna teh kudu dikiparatan ku ngamerdekakeun abid anu mukmin anu salamet tina celak nu ngaganggu kana pada amalan kitu nya. Jadi lain Islam ngayakeun penghamba sahayaan justru sawalerna seueur pisan dina aturan-aturan Islam penghapusan penghamba sahayaan, penghapusan hamba sahaya. Leres. Ngamerdekakeun abid, ngamerdekakeun amat, hamba sahaya eta ngarupakeun amal ibadah anu luar biasa agungna. Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an ngamerdekakeun abid teh usuhur. Utamina abid-abid anu lebet kana agama Islam anu ditandasa anu disiksa kusahana kudununganana kusabab lebet kana agama Islam kusabab iman kakang jeng rasul. Usaid Abu Bakar teh dipeser lajeng dinaonkeun diperdekakeun dipeser diperdekakeun setiap hamba sahaya abid anu iman ka Kangjeng Rasul anu dipaksa pirusa anu ditandasa anu disiksa kudunungananna dipeser ku Said Abu Bakar As-Siddiq lajeng diperdekakeun kitu ratusan nya. Jadi contohan ku pimpinan urang Said Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala an kahartos bu. Jadi kahade ulah boga anggapan bahwa Islam nganjurkeun kana penghamba sahayaan sawalerna sabalikna Islam mah ngahapus nya. Ngamerdekakeun abid amat hamba sahaya eta ngarupakeun amal ibadah anu kalintang pisan agungna termasuk tina salah sawios cabang iman. Saur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam man ataqo raqabatan muslimatan salimatan ataqallahu bikulli udwin minha udwan minhu minan nari hatta parjahu biparjihi. Saur Gusti Rasul sahabai jalma anu ngamerdekakeun amat anu muslim anu salamet tina celak maka Allah subhanahu wa ta'ala ngamerdekakeun ka eta jalma ku setiap anggahotana eta amat kana sakucur anggahotana eta jalma diperdekakeun teh minan nar tina neraka kitu. Sahabat jalma anu ngamerdekakeun amat anu muslim anu salamet tina celak maka Allah subhanahu wa ta'ala ngamerdekakeun kana sakujur badanna eta jalma tina neraka ditebus kusabab ngamerdekakeun kana sakujur badanna eta amat waktu di alam dunia kitu. Jadi jalma anu ngamerdekakeun amat teh sarua eujeung geus nebus kana sakujur badanna tina naon tina neraka ari geus ditebus kana neraka moal. Nu tadi napi narakaeun kuduna asup kana neraka kusabab geus ditebus dirina. Leres. Jadi henteu kana narakana teh. Teu nepi ka kitu nya ngamerdekakeun amat sarua eujeung nebus kana sakujur badanna tina naon? Tina neraka. Leres. Hatta parjahu biparji basana nepi ka kitu. Sehingga parjina eta jalma ditebus taku parjina saha amat mun aya amat di urang buburu udunan urang perdekakeun ngan di urang mah eueuh nya aya oge pembangunan
masjid ejeng majelis taklim eta mah eukeur kendaraan di mana dina sirat menuju naon surganya sangkan boga kendaraan ke di mana di akhirat hayu urang uduna gitu. Kartas bu diperdekakeun apa ku jalan naon wae. Nah langsung diperdekakeun atanapi ditikah we ku urang eta amat teh leres. Sabab lamun teh ditikah mah renturunanna teh jadi abid we tuluy jadi hamba sahaya. Lamun ditikah mah ku urang maka turunanna teh jadi jalma anu merdeka leres. Mohon ku jalan naon bae. Pokona mah penghamba sahaya harus dihapus di muka bumi. Yuk, kedah dihilangkan. Ngan ayak naonana, aturanana, cara kanggo ngicalkinana, ngahilangkinan, ngahapusna. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku Sim Abdi, kirang langkungna Sim Abdi nedak dihampunten saseep-seepna. Billahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqina wa faqi 'alana. Wa qarabatil lana bidinina ma'a alil kutri unsa wa zakar rabbi wa fikna wa wafikum lima tartadi kaulau wa fi'lan karama warzukil kula halalan daima wa ahilla atkiya ulama nada bil khairi wa nukfa kulla syar rabbana asli lana kulla su'un wa akhira berida min kal uyun waqti anna rabbana kuladuyun qabla ata tiyana ruslul manun waqfiri surata akramasatar Rabbana ya dzal jalali wal ikram barik lana pece jambe nyomplong wapadna daiman minal asam wajalna minal ulama il alam wadur ilayna fil asyaya wal bukar wa salatullahi tajzal mustafa man ilal akidana wal wafa bi kitabin fili nasi sifa wa alal alil kirami surafa wa ala sabil mazabil gurar Allahumma dina bihuda waj'alna mimma yusari firidok wala tu'alina walian siwak wala taj'alna mimma nu'laf amraka wa'asak وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.